kewajiban yang gaduh ilmu teh kedah nyebarkeun ilmu. Nasrul ilmi syar'i, nyebarkeun ilmu agama. Kayak nyumputkeun ilmu, sabab nyumputkeun ilmu teh dilaknat, dibenduan, dibenci ku Allah Subhanahu wa taala. Li anna katimal ilmi mal'unun dina kitab pijan. Nyumputkeun ilmu teh dilaknat. Kalau orang butuh karena ilmu eta ajarkeun, sampaikan. Wasubatu saminata asarota cabang iman anu ka-18 nasrul ilmi syar'i, nyebarkeun ilmu agama, ilmu syara. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena aya dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, liyablugos syahida minkumul ghaib. Liyablugos syahid, liyablugos syahidu, liyablugos supaya nepikeun saha as-syahidu, jalmi anu hadir, jalmi anu nyakseni mempelajari kana ilmu, minkum teh eta jalmi al-ghaiba ka jalmi anu teu hadir. Dawuhan Kangjeng Nabi, liyablugos syahidu minkumul ghaib, jalmi anu hadir, jalmi anu terang kana ilmu, tah kedah nyampaikeun kanu teu hadir, al-ghaib. Ayat tegesna yajibu wajib ala sami'i kajami nupingkeun ma aqulu kana perkara anu nyarioskeun kaula minkum ti antara aranjeun, ayyubalighu kana nepikeunana eta perkara, malam yasma'hu man kajal malam yasma'hu anu teu ngupingkeun eta jalma kana eta perkara. Kangjeng Nabi nganjurkeun ka sahabat anu hadir dina waktos pertemuan sareng Kangjeng Nabi, eta teh kedah ngadugikeun ka jalmi nu teu hadir, kanu pamengan, kanu berhalangan hadir. Terus kitu kedahna. Wa hadal hadis ari ieu hadis hitobun parentah lis sahabati ka sahabat waktos harita, sumaliman ba'dahum teras kajalmi anu sabadana sahabat ila yaumil qiyamah, dugi ka poe kiamat, dugi ka ayeuna. Setiap jalmi nu hadir ka pangaosan eta teh kedah tiasa ngadugikeun naon anu kakuping tadi di pangaosan teh. Lamun aya nu naros tadi teh materi apa yang disampaikan, ceuk jalmi nu naros, ta urang kedah tiasa ngarekam kembali, mengulangi kembali, mengungkapkan kembali. Nah, itu ari belajar, ari ngaji teh kedah nepi ka tiasa nepikeun deui ka batur. Urang mempelajari matematika diterangkeun di sekolah, paham, inang ditanya ku batur, teu nyaho duka poho deui teh kengeng kitu. Da kedah selalu apa yang disampaikan bisa kurang disampaikan lagi. Kewajiban ti Kangjeng Nabi kanggo urang supaya urang teu kenging melupakan apa yang sudah didapatkan, ngahikilak kana ilmu terus kapendak. Fayajibu maka wajib naon at-tabligu, tablig nepikeun ala ahli ilmi ka ahli ilmu. Wajib tabligh ka ahli ilmu, wajib tabligh ka jalmi nu paham, ka jalmi nu ngarti, anu boga ilmu teu kengeng cicing bae sebarkan ilmu itu. Jalmi menyebarkeun ilmu berarti imana sae, imana naik, imana ningkat, imana berkualitas. Tapi lamun jalma mukmin, jalma muslim berilmu tapi kedul tabligh, kedul kana ngadugikeun ilmu barakat. Pakuluman ari setiap jalma ta'allama anu terang eta jalma mas'alatan wahidatan kana hiji masalah, saha jalmi anu terang anu mempelajari kana hiji masalah, fahuwa min ahlil ilmi biha, fahuwa maka eta jalma teh min ahlil ilmi ti golongan ahli ilmu
biha dina eta masalah wahidah teh dina hiji masalah. Urang terang satu permasalahan dikawit masalahna, pemecahan masalahna, kesimpulanna tina eta masalah. Tak urang teh dina masalah eta mah disebut ahli ilmu. Misalnya masalah penanggulangan kemiskinan di pedalaman mana misalnya. Kamu tahu permasalahan naon? Sok diselesaikan permasalahan itu, dimusyawarahkan dan lain-lain, dikaji, diteliti, kemudian diberi rekomendasi supaya masalah tersebut tidak terulang kembali. Sahajami anu mempelajari, anu meneliti, anu terang karena hiji masalah, eta jalmi teh disebutna ahlul ilmi biha, ya ahli ilmu. Terang karena bab tajwid, karena masalah tajwid, terang karena masalah hukum, terang karena masalah ekonomi. Setiap jalmi anu mempelajari satu masalah saja dari awal sampai akhir, dari muqaddimah sampai penutup, bagaimana solusi-solusi, kendala-kendala anu dipayunan teh mendapatkan hasil yang baik, disebut ahli ilmu. Nah ya jalmi bisa menyelesaikan satu permasalahan. Eta jalmi teh disebut ahli ilmu. Dokter misalnya bisa menanggulangi satu wabah, satu jenis penyakit dari awal sampai akhir, dari mulai penanganan kumaha awal berjangkitna eta penyakit, kemudian cara menangani sampai tuntas pengobatan. Tak urang teh kan kitu teh sanajan satu masalah kedah ngaku eta teh ahli ilmu dina bidang eta. Ya, ahli ilmu bahwa min ahli ilmi biha. Jadi itu kudu sadaya masalah ku urang di kanyahokeun wajibna we fardu ain. Urang terang masalah wudu, urang terang masalah sholat, kemudian berbagai permasalahan masalah satu bidang we dibahas ku urang, kemudian dijelaskan. Tak urang teh dina bidang eta disebut ahli ilmu. Ahli ilmu di bidang ahli ilmu di bidang nifas, ahli ilmu di bidang getih wiladah. Untuk mencapai seorang ahli ilmu teh banyak tek jadi ahli dina bidangna. Eta mah ahli dina nyieun cireng, wah ahli cireng jadi profesor cireng. Ahli dina bidang cilok misalnya, wah profesor cilok. Ahli dina raginang, si mah ahli dina cocorok misalnya, si mah ahli dina bidang ngadamel memasak bepuk misalnya, ayam geprek misalnya. Itu masih cara membuat samarana untuk jabatnya. Diseueur tekan nyieun teh disebut profesor urang. Ekwe nyieun terobosan di bidang makanan, di bidang pangan. Suur know itu disebut profesor. Tak saja jalmi anu terang karena hiji masalah eta jalma teh maka disebut ahli ilmu biha. Wa kullu amin di setiap jalmi nu bodoh amin teh lamun nulisna kawas kitu amin. Wa kullu amin ari setiap jalmi anu awam anu bodoh aropa anu terang suruh tos sholati karena syarat sholat. Jalmi-jalmi nu bodoh, jalmi-jalmi awam kur apal teh karena syarat sholat. Setiap jalmi awam, setiap jalmi anu bodoh anu terang karena syarat-syarat sholat, kur terang syarat-syarat sholat. Fa alaihi maka wajib ka eta jalma ami ka jalmi awam ayya arifa goirohu, ayya ripa kana kedah maparin uninga goirohu kanulian. Sahajalmi anu bodoh anu terang karena syarat-syarat sholat wajib ka manehna terang karena perkara salianti eta. Wa illa lamun henteu bahwa maka ari eta jalma syarikahu fil ismi bisa babarengan dina doraka. Jalma bodoh anu terangna karena syarat sholat tuluy teu diajarkeun atawa teu mere nyaho kanulian
atau teu mempelajari karena perkara sejen kur eta we dipelajari, maka bisa babarengan dina dosa. Mungna teh nu pinter mung ngajar, nu bodoh mung diajar, dua-duana bisa dosa. Nu ngarti mung ngajar, nu teu ngarti mung diajar, bahwa syarikah mungkin isi doraka duanya. Batak tekengeng urang aya jalma pinter ku urang diantar mung ngaji kasih eta sokkeun bae lamun mung kasih eta mah atuh kasaha we maneh nu dae ulah nepi ka teu ngaji sama sekali sabab doraka syarikah mungkin isi doraka kabehanana. Namun urang teu kerasa kurnaon mengajar teu diburuhan naon ini usaha dosa. Urang ge rek wae usaha mah ngan di sela-sela usaha kedah aya waktu memperdalam ilmu. Kumaha we memperdalam mah tina internet misalnya tina buku majalah, nu penting membaca ilmu ikro maha we carana daring turing. Wajibu sang wajib fi kulli masjidin di tiap-tiap hiji masjid wa mahalatin di hiji tempat minal baladi di hiji daerah fakihun jalmi anu paham jalmi anu ngarti kedah aya ahli fikih yu'allimun nasa anu ngajar ka jalma wa yudhimuhum sareng maparin paham ka jalma-jalma. Wajib cenah di setiap hiji masjid atau hiji tempat hiji daerah di pirang-pirang bilad di pirang-pirang wilayah kedah aya jalmi nu maparin anu ngajar ka jalma sareng mere paham ka jalma. Kita disebatkeun kitab aya masjid alus masjid tapi nu ngarti karena bab kebersihan masjid di kotok di masjid tamat lancar malahan aya nu mamawa daharun ke masjid balatak di jero masjid. Ada teh kedah aya di hiji-hiji masjid teh pengurus masjid anu pahih anu ngarti karena ilmu jeung mere paham ka jelema ieu teh kenging kitu wawasuh ka masjid teh bunglong pantokna anjing asup ka masjid kucing modal di masjid tak kedah anu kedah aya hiji jalmi anu paham dina ilmu fikih kebersihanana dina bab salatna kedah aya. Wakadanya kitu deui wajib fi kulli qaryatin di hiji-hiji kampung wajib ayatna jalmi nu ngajar di hiji-hiji kampung aya ajenganan aya kiaina saha we kana jadi ajenganan ngan wajib we hukum kudu aya jalmi anu ngajar jeung mere paham wajib kitu. Wakada fi kulli qaryatin nya kitu deui lain di hiji-hiji masjid nu geus jelas hiji masjid hiji ajengan hiji masjid hiji ajengan kedah kitu anu ngarti dirinya teh. Oke lamun teh hiji masjid ieu mah kampung masjid da jumaah mah ka kampung sejen tetep di eta kampung kudu aya kiai. Wa kada fi kulli qaryatin nya kitu tiap-tiap kampung kudu aya jalmi ngajar jalmi nu telah. Wa yajibu jeung wajib ala kulli faqihin ka jalmi-jalmi anu ngarti ka jalmi faqih ka jalmi nu paham kana agama parobo anu tos rengsek min fardi ainihi tina fardu aina eta faqih. Lamun aya hiji jalma faqih jalmi ngarti dina agama tos selesai memperdalam mempelajari ilmu fardu ain ala sabili fardil kifayati kedah menguasai atau memperdalam karena ilmu-ilmu anu hukumna fardu kifayah menjalani ilmu-ilmu fardu kifayah ala sabil kifayah ayyuhrija kedah keluar ila yujawiru ilaman kajama yujawiru anu bertetangga
ala mayu jawiru biladi anu natangga jeung kampung jeung daerah wa yu'allimuhum dinahum jeung ngajar ka jalma-jalma dinahum kana agama wajib cenah kahiji jalma anu ngarti anu geus beres dina bab ilmu fardu ain di tempat manehna kalawan hukumna fardu kifayah kedah kaluar ka jalmi-jalmi anu natangga jeung kampung eta. Misalnya di kampung urang mah geus aya kiai, di kampung sebelah teh aya kiai, teu ngalalartieun kana bab ibadah. Kasih ajengan di kampung A teh kedah ngajar ka kampung B, artinya teu aya nu ngajar di kampung eta. Eta teh hukumna fardu kifayah. Jadi urang teh pengen ge tendang di kampung eta sesat oge. Bukan pinara kaum sa kampung tenan gitu. Namun itu kampung muslim kedah. Fardu kifayah hukum. Jadi tabligh teh dakwah teh fardu kifayah tujuanna. Ari nu geus aya mah teu kudu aya jamaah tabligh ayeuna mah janggotan RCTI teh rombongan calana tukung Indonesia anteng gede-gede ka masjid-masjid. Nah atuh kuduna kitu ka pedalaman Kalimantan, pedalaman Sulawesi jamaah tabligh teh. Lima datang ke masjid-masjid didinya geus aya ajengan didinya aya kiai kanggo naon asan teu urgen asan teu penting adon ngagaloler masak di masjid teh mawa marasi mawa asin mawa beas awas dijadikeun dapur masjid teh pake penyimpanan beas jeung gemolan asa ku lam ya beres walam ya cereug gitu beres jeung teu cereug jetek aya maksud teh jamaah tabligh jetek abdi dari luhung teu boga paham anu eueuh dalil pahamna teh kitu namun init-initan tabligh teh cenah sarua jeung ibadah haji sarua jeung perjalanan ibadah haji di mana dalil urang teh kudu kitu cicing lembut abring-abringan bari ninggalkeun anu wajib pamajikan ngajar anak nganapakahan pamajikan nganapakahan anak hukumna wajib ieu mah abreng-abrengan ka masjid-masjid ngadon iktikaf di satu masjid ke masjid lain teh ngadon iktikaf mah hukumna sunat ari ngurus anak pamajikan jebak pamajikan keur panyakit tipes anakna keur gering manehna ge dibutuhkeun di kampung teh keur kokolot masjid aya nu adan atau di masjid di lemur manehna kan henteu ieu mah kalau mur batur aprak-aprakan ari itikaf di masjid manehna ge di lemur manehna kan sae disueur anu dikritisi naon teh kepentingan aprak-aprakan kalau mur batur eta ge fardu kifayah ngajar kalau lemur batur lamun di lemur eta teh teu aya mualimna teu aya faqih teu aya jalmi nu ngarti di eta tempat ari aya mah jalmi na ajenganana asa teu pati manfaat datang ka eta tempat fardu kifayah wa kadanya kitu deui fi kulli qaryatin wa yajibu ala kulli faqihin faradhu min fardhi ain ala sabili fardil kifayah ayu rija ila mayu jawiru biladihi wa yu'allimahum jeung ngajar eta jalma ka ahli kampung kata nabi kata kana kampung wa yu'allimuhum dinahum wa yu'allimuhum jeung ngajar eta jalma-jalma dinahum kana agamana eta jalma-jalma di eta kampung bahwa faraidu saraiihim jeung ngajar kana pirang-pirang kafarduan syariat mulai bab ibadah muamalah munakaha kafarduan dina syariat ajar teh wa yustahabu jeung disunatkeun ma'an nafsihi sarta dirina jalma anu tabligh jadan nyanak bekal nyanak biaya yakuluhu anu bakal muang si jalma kana eta bekal mubalik bade angkat kalmur batur eta teh sunat mekel kana katuangan anu manehna rek tuang ku eta katuangan
walaya kulu jintong tuang min imatihim tina katuanganna ahli kampung. Jadi mubalik teh ulah yang diamplopan, mubalik teh manehna bakal ti imah mobil di bensinan ku manehna, awas supir manehna dahar ulah ti imah teh bernajar di umur batu tabligh balik-balik we sama dadagoan diamplopan walaya kulu min imati malahan itu orang jangan uang heula jangan ngaparantos tadi dia hatur nuhun mangga we ditaruang ngiring raos udah kitu mau balik teh lain balik hayang di amplopan mau balik hayang di biayaan kuring dakwah di eta tempat tapi DP na 30 juta dan mau balik dina televisi teh tenar Ustaz Solmed ya mah gaya di Jakarta Ustaz RCTI Mamah Dede menikah digeluk-gelukan Mamah Dede hidup Mamah Dede curhat jeung si adek jeung si AA curhat ya mah poe maksiat kila mun dionang teh bakal aya ieuna aya biaya tah itu maraneh sing paham sebenarnya mah teh kenging toma mubalik ajengan ka masyarakat aya we rezekina di masyarakat aya kasayan tarima tapi teu kenging urang niat ngajual ilmu teu kenging ukulutus nah kok urang teh ngajar ka jalma teh mapatahan tapi numere ka urang teh tapi menang gitu toma urang ka Allah ka Gusti kemaraneh sisi suatu saat ngajar ka anak kok barudak teh disusuan ku abdi teh baheula abdi mah teureun haritan nyeri teureun ku budak nu ieu mah hari geus galede budak teh karanang po ka inung teh ka abdi teh ceuk inung berarti inung teh teh ieu manehna mah ngarasula hayang di pulang tarima ku anak marane teh kenging kitu bener dari rezeki mati Allah itu kenging berharap lamun berharap besok nyeri hati lamun batur henteu lamun jalma toma mah betul-betul hati teh sakit urang teh geus capek atak guru besok aya guru teh mus jadi budaya setelah perpisahan teh barudak besok memberikan kado perpisahan makasih ya Bu lamun teh mah teu maparina naon doakeun guru teh sing sehat sing barokah perpisahan jeung murid urang teh naik kelas rek pindah sakola ngan tong harap juga arioskeun nya ka mama ujang teh tos tamat Iqra kasihan gitu ka ibu guru seragam dan gitu temenang kia awas teh jadinya seriuskeun ka mama ujang teh tos tamat Iqra mungkin hayangnya keras numpang kirim ibu kirim teh temenang gitu enggak teh tadi dia sebut wala yaqulu min atimati tekengeng urang modal makan di rumah batur temenan kemiri hate dan sama urusan ibadah ngajar sok toma itu guna kitab idealna urang pain koma bihi wahidun pain koma lamun ngalaksana fihi kana eta fardu kifayah saha wahidun salah sahiji sakoto maka gugur al haroju dosa anil bakin timulian lamun aya jamin kersa dakwah saurang we ka tempat-tempat anu teu aya mubalik aya kiai eta tempat maka dosa jamin teu dakwah anu palalinter anu dakwah teh bebas ku aya saurang nu damel sapertos di lembur urang aya nu maot sakabeh masyarakat teh saurang oge anu daekeun ngurus ka eta mayit da kasebut mayitna teh sok loba nyerikeun ka batur hirupna teh nu maot teh
ngirikeun ka indungna, ka bapakna, ka baraya, komo kata tangga sok narampas harta bata. Ketika armungun waktu maut teh ngurus eta jalema nungali kuburna eueuh merek ngamandian mungeun anu mengkapani ge mungeun ngaluarkeun kain kapan keur biaya eta jalema bakat kubal guna hirupna eta jalema. Tapi aya we ajenganana mah ajengan sembah ngomongkeun kumaha dadae kanan cek batur teh ka ajengan diurus we ketika dikuburkeun di panggul teh mayit teh ku sorangan ka kuburan misalnya nya kumanehna tah lamun jam aya saurang nu migawe kana eta fardu kifayah maka nu lain nu teu migawe teu doraka ditanggung jawab kudu saurang eta jamin midamel fardu kifayah melalui ketiga nyaranana tibatan fardu ain jamin midamel fardu kifayah langsung afdol tibatan midamel fardu ain. Ari fardu ain maka farduan anu keur dirina sorangan. Ari fardu kifayah mah nyatur dirina oge berpikir untuk orang lain. Jadi berpikir untuk diri dan orang lain itu lebih utama dari hanya berpikir untuk diri sendiri saja. Itu saudara sekalian. Jadi al-qaimu bi fardil kifayah afdal minal qaimi bi fardil aini. Tak marane teh kenging anti kegiatan sosial. Kegiatan sosial teh kegiatan anu setelah diri orang kita juga berpikir untuk orang lain. Kegiatan sosial ulah nganggap asup jurusan IPS teh sok sial ayo jadi jalema asup jurusan IPS mah jadi naon sial misalnya sok sial ulah kitu. Sadaya ilmu sosial teh berbuat kebaikan buat orang lain. Jadi kekengeng egois, ayang nikmat sorangan, ayang genah sorangan horor. Wa illa lamun teu aya nu midamel fardu kifayah amma al kharaj al kafata ajmain. Amma maka bakal walatra al kharaj dosa al kafata kasakabehna ajmain tegasna sakabehna mun anu migawe kana ngajar kana ilmu fardu kifayah teu aya nu midamel kana fardu kifayah maka dosa sakabeh. Naon anu fardu kifayah ilmu nu fardu kifayah ilmu tajwid ngajar ilmu tajwid itu fardu kifayah mempelajari ilmu tajwid itu fardu kifayah ilmu faraid ilmu waris fardu kifayah ilmu perbintangan itu ilmu fardu kifayah mempelajari ilmu astronomi ilmu falak ilmu tafsir fardu kifayah ngajar urang kana kitu kepengin itu aya anu resah hafidul Quran ngalar Quran fardu kifayah. Jadi sakacamatan mah kedah aya saurang manu kersa mun teu sakacamatan atau sakabupaten mah kedah aya provinsi Jawa Barat kan gaduh program sadesa satu desa satu hafid sadesa satu desa satu hafid fardu kifayah hafidul Quran. Lamun teu aya saurang anu midamel kana fardu kifayah amma al kharaju al kafata azmain. Amal alimu ari jalmi pinter palitak sirihi kusabab gagabahna jalmi alim fil buruji dina kaluar ila dari kalbala kaeta kampung kaeta daerah kaeta kota. Ari dosana jalmi pinter jalmi alim disebut taksir gagabah lalaworana teh karena kedul mun kaluar ti eta daerah ti eta kampung mana mah didinya we ngajarna teh mun diajak di warang tabligh di lembur batur eta teh gagabah taksir keur jalmi alim. Wa amal jahil pali taksirihi maka ari jalmi bodoh wa amal jahil jalmi bodoh pali taksirihi ka asup gagabah jeung dorakana teh pitar kita alumi tina sabab mengaji tina ninggalkeun belajar disebat taksir gagabah hirup lalawora nyepelekeun dina nyuprih ilmu kerja mah bodoh itu teh dosa. Kiai gagabah jeung mung ngawuruk eta dianggap taksir kerugian ke kiai ke alim. Eta pengen
kayaknya kurang daya kanan ngajar bari teribet diluhan kepengen kepengaruhan itu guru bah ada mengharapkan manehna barang daya ngahormat sudah yang disebut bu guru yang disebut pak guru sesulit dan dia nak gaduh ilmu sakedik bisi dosa itu sebab gaduh ilmu karena kewajiban warasatul anbiya kan ulama teh pewaris para nabi dari para nabi kan sifat nabi teh naon tabligh nepikeun hukum hari ulama kan pewaris para nabi maknya pewaris para nabi hoyong gaduh pangsiunan aya teh nabi anu jadi PNS aya teh rasul jadi pegawai negeri kan teu aya sudah takuping rasul nu kenging santunan kenging pensiunan teu aya rasul nu kenging gaji di negara teu aya ya Pak status ngaji ngajar tabligh mah la ujrota teu kenging nyuhunkeun buruhan ti manusia urang mah nyuhunkeun buruhan pahala ti Gusti Allah doraka mau jadi jami pinter alim ngawuruk keluar ti hiji tempat ka tempat sejen oge teu doraka jalmi bodoh kusabab teu daekna ngaji hakada kitu qala ngadawukeun saha Ahmad As-Suhaimi Imam Ahmad As-Suhaimi naqlan anil Ghazali nukil ti Imam Ghazali sumaklam teras kedah terang anjeun sumaklam teras kedah terang anjeun anak li alimil akhirah kana yen saestuna pikeun jalmi alim li alimil akhirah pikeun ulama akhirat jalmi anu kalebet alimul akhirah an alim teh aya dua aya jalmi pinter anu sifatanana duniawi materialistis aya alimul akhirah jalmi anu sifatanana memandang kanggo kepentingan akhirat anak li alimil akhirah karena yang saestuna pikeun alimul akhirah jalmi anu terang ka akhirat salasu alamatin aya 3 tanda-tanda ulamaul akhirah ibdaha ari salah sahijina anu 3 alayat lubad dunya bi ilmihi alayat lubah henteu neangan adunya kana dunya bi ilmihi ku ilmuna ulamaul akhirah teh ulama-ulama anu dina waktu mempelajari jeung dina waktu ngajar dina waktu ngamalkeun ilmu teh layat lubad dunya bi ilmihi henteu neangan dunia sanes mencari kesenangan dunia dengan ilmunya itu disebut ulamaul akhirah ulama akhirat teu hayang misal sanes kamu eta jadi lain karena hayang boga pagawean ku ilmu hayang disebut ajengan mama nangahaunan alayat lubad dunya bi ilmi teu kenging neangan dunia dengan ilmunya jadi ilmu teh dikomersilkeun mun aya nu naros ka eta ajengan teh bae dijawab ku mama pertanyaan maneh ngan sinarti maneh teh sok atupan mama teh jalema kirim beas ka mama teh ke mama ngajar jalema teh kitu nyaho batur teh jalema teu boga terus dicekek ku urang di penta jalema teh boga kudu ngeunang ge urang mere seperti itu alayat lubad dunia di ilmu guai mama ngajar ka maneh ngan maneh sing ngarti ulah kitu alayat lubad dunia di ilmu teu kenging neangan dunia ku ilmu agama ku mama maneh disolatkeun lamun maot amplopan mama teh nya engke teh teu denger mama teh mamaungan kitu wasania anu kadua ciri alimil akhirah ayak sida kedah ngamaksud bil istigoli kalawan sibuk bil ulumi ku pirang-pirang ilmu as-sa'adatal ukhrawiyah karena mencari kebahagiaan akhirat kaduana ulamaul akhirah mah dia tekun mempelajari ilmu karena tujuanna keur mudag kabagjaan di akhirat
Nah mekeng budak ukhrawi tibatan duniawi lebih memilih kesenangan akhirat daripada kesenangan dunia, karena walal akhiratu khairul laka minal ula, karena akhirat itu lebih baik daripada dunia, akhir itu lebih baik daripada awal. Nah akhirat lebih kedah dipikirkan tibatan duniawi. Da ari dunia mah kesenangan dunia mah nisbi, relatif, ketika maut geus we urang teh kesenangan di alam dunia mah leungit ketika maut, tapi kesenangan akhirat mah abadan, selamatnya, moal paeh-paeh urang bahagia we salilana di akhirat. Maka kebahagiaan hakiki adalah kebahagiaan ukhrawi di akhirat. Di dunia masa kumaha urang nungah sakumaha bahagia, inget loba duit bakal beak di dunia ini, cager aya teuing, imah halus aya rubrugna ku gempa mah, bakat kulila mangke teh moreletek di sajabana. Sebaik-baik sekuat-kuatna tubuh jalmi di dunia aya lemahna, panon, ceuri, awak aya tegenah, tapi di akhirat mah moal sadaya awak urang utuh, moal aya istilah jadi ngolotan, penuaan dini moal di surga, kabeh ahli surga utuh tetep we kitu bahagia salila. Moal aya ahli surga mewek ceurik pemikiran kanyeri, moal di surga mah teu aya masalah, moal aya nu pasea, moal aya anu nimbulkeun kanyeri ka kulit. Di dunia mah inget seutak saeutik jeung tatangga aya masalah, seutak saeutik jeung salaki aya masalah, seutak saeutik jeung anak aya masalah, di jalan, di pasar, di kebon, pasea mungkin di dunia. Tak sabagja-bagjana jalma di dunia tetap aya sisi-sisi kenyaman, aya sisi kebahagiaan. Nah tak pikirkan akhirat itu lebih utama, tak ibadah kedah karena Allah. Dari dunia mah aya batasanna, kur nepi ka akhir nepi ka maut, geus maut mah nya geus. Naon anu urang dikumpul-kumpul kekayaan urang, kesenangan urang, kur jadi ahli waris gitu. Kur jadi warisan. Maka jadikan dunia anu dimiliki ku urang bakal ibadah ka Gusti Allah. Sing nikmat urang menghadapi apapun yang kita miliki, sing jenak lari pikiran dunia mah da sakumaha urang meser anggoan mahal, ngaput nage mahal, dari keseren mah cara kapake sok beli kan calana, beli pakaian, beli sepatu nu mahal, tapi kur nepi ka seren kan beseren kumaha mahal-mahalna sepatu sanajan mahal, ari seren mah dianggap moal. Mata koh meuli sepatu karena dipake nusok dibeli teh nikmati, sing seneng sing resep urang dimalahi dipajang dituna karena meser anu teu dianggo. Belilah sesuatu itu untuk dinikmati, untuk disyukuri, dipakai, nanti rusak bakat kuresep urang AWC make sepatu urang keur sare make sepatu geus kubu hari ka kota majeng ka pasar kedepruk urang. Berarti kamu betul memanfaatkan barang itu untuk dinikmati. Allobaan nama jalema teh meuli barang teh bukan dinikmati, hanya dijadikan pajangan, dilihat, ditimali, kur dijadikan pilihan. Karaos teh urang seueur acuk dina lomari, lamun rek ini urang milih teh, milih kan. Eta teh padahal baju eta teh baju menang milih eta teh dipeser teh. Tapi ketika terjadi koleksi pakaian dina lomari, aduh cokot hiji kitukeun ka urang teh. Asupkeun deui cokot deui kitukeun deui. Kok heula oge eta teh geus meunang ngukur, sudah bagus. Tapi betul-betul dunia hanya membuat kita jadi terlena. Rek ini oge kusabab lila milihan pakaian. Nepi ka molor waktu teh lila. Cek salakina teh, hayu atuh. Atuh. Hayu atuh jam sabaraha ieu teh. Namun itu sabar bapana atuh lagi daun izin. Eta teh milihan baju wae geus sabaraha menit. Istri mah can kita milihan kantong kan kedah matching baju ieu kantongna ieu, can milihan sepatu, can milihan masker ayeuna mah nu cocok jeung pakaian, can parfum, can ieu dibedak barukan kumaha tuh istri ya lila mempercantik diri padahal kaonangan teh
aya genepna dong nganggo-anggoan eta cenah kaonangan ieu mah ini ngomong eta mah kan ke siang mah ngomong ieu parah kasebut ku batur teh dina selfie na teh jeung hajat teh bermacam-macam busana lamun eta di eta deui takun katingali orang miskin pakaianna eta we ka mana-mana teh kayak disebutkeun kan istri anu senang dangdut mah sareng senang mendapatkan status sosial hayong disebut loba nanaon wah teh kagenep konangan teh genep busana tuh dangdosna teh beda-beda tadi mah lipstik na teh koneng sana kaonangan A mah kaonangan B mah beureum hideung eta lipstik na teh kaonangan C mah beureum hejo udah ganti ya teh arek disebut bunghar loba dipernah tinta jabana loba pilihan akade urang mempelajari ilmu semata-mata dulu dikejar teh kebahagiaan akhir payakunu maka buktos eta alim muhtaman mentingkeun bi ilmil batin karena ilmu batin li siasatil qalbi pikeun mensiasati hati pikeun ngurus hati mudah kurang dikelola teh hati urang kade mempelajari ilmu betul-betul sanes mata-mata yang disebut jalma anu pinter jalma anu berilmu tapi kumaha orang mengelola hati orang supaya orang ulah yang kapuji yang diagung-agung ubat wasali satu anu katilu ciri ulama akhirat ayyakuna eta jalmi mu'tamidan fi ulumihi bersandar dina ilmuna alat taklidi karena mengikuti li sohibi syariatin kanu kagungan agama kanu kagungan syariat sohibi syariat ka Kangjeng Nabi anu katiluna tujuan nyupri ilmu teh sejak mengikuti taklid yang timad bersandar ka sohibi syariah nyata Kangjeng Nabi fi aqwalihi dina cariosan Nabi wa afalihi jeung pada melan Kangjeng Nabi anu janten top figur kanggo eta jalmi dina tolobul ilmi Kangjeng Nabi anu janten top figur hirupna teh Kangjeng Nabi summa innali adami talabi dunya bil ilmi summa inna li adami talabi dunya jeung saestuna tetep pikeun teu aya tujuan nyupri dunya bil ilmi ku ilmu omsu alamatin eta aya 5 tanda aya 5 ciri kiai ngajarna jeung belajarna tidak mengharapkan kepentingan dunia al-ula anu kahiji alla yukhalifa qaulahu ma yaf'aluhu alla yukhalifa ulah nyulayaan qauluhu ucapanana eta jalma ma yaf'aluhu kanu dipigawe ku eta jalma ciri kiai anu ilmuna lain tujuan karena dunia maka ciri muka hiji tara bertolak belakang ucapan eta kiai jeung pagaweanan ala yukhalifa qaulahu ma yaf'alu payakun maka kabuktosan huwa ari eta alim awwalu fa'ilin lil makmuro pangpayuna nusok midamel kana pirang-pirang nu diparentah watarikin jeung anu ninggalkeun lil manhiyat kana pirang-pirang anu dilarang ciri ulama akhirat teh kitu lamun manehna pangheulana midamel anu diparentah jeung pangheulana ninggalkeun anu dilarang anu manehna terang ta manehna mah pangheulana migawe ciri eta jalma dina ngamalkeun ilmu na lain mencari dunia tapi mencari akhirat jadi sanes ilmu ajub orang lain diterangi dirinya terbakar sanes ilmu lilin mah ilmu na jalma-jalma anu teu bae batur we nu bere terang mah tara digawe sapertos kitu tapi ka batur mah manehna capetan ngajar kudu kitu kudu kieu manehna tara saatan kitu mah ilmu ajub ilmu lilin
ilmu anu diarahkan ke kepentingan dunia. Wasanya tu anu kadua ayat tani bil ilmi, ayat tani nemen-nemen nyak sungguh-sungguh bil ilmi kana ilmu ala hasabi tokoti sesuai jeung kemampuanana. Ciri jalmi anu boga ilmu na teu boga harapan dunia mah manehna sok sungguh-sungguh dina mencari ilmu sesuai kemampuanana. Berarti bener hayang gaduh ilmu teh. Wayar gobu pitoati sareng cinta midamel ibadah diamalkeun dikeureuyeun. Wayatawakko an ilmin, wayatawakko jeung nebihan an ilmin tina ilmu bikasril jidal kalawan seueurna mujadalah berdebat. Oge ciri manehna boga ilmu na lain keur kepentingan dunia tara resep mujadalah debat diskusi ngabogoreng ka batur. Jalma anu tujuan duniawi mah pasti ka batur teh sok ngadebat, ngabid'ah, ngamusrik-musrik. Jalma anu betul-betul berilmu nak lain tujuan duniawi, dia tidak memperbanyak mujadalah karena mengamalkan ilmu itu sifatna anugerah taufik ti Allah. Teu kudu memaksakan kehendak diri. Nah, manehna nate ngaharam-haram kana maca tahlil, ngaharam-haram kana jarah kubur. Eta teh supaya diikuti batur teh supaya seperti manehna. Lain manehna ngadalilan eta teh karena Allah. Tapi manehna hayang boga batur supaya batur teh sarua jeung diri manehna teu kunut da manehna tara kunut. Ka batur teh tong jarah kubur da manehna tara jarah kubur. Teu boga pengikut manehna. Jeung teu kuat beureunan batur ngadalil we ngaharam-haram ka batur, ngamusrik-ngamusrikeun ka batur. Yang seperti manehna kitu hadu nafsi ngajarna teh manehna mah semata-mata dunia, tujuan mengejar kesenangan dunia supaya loba pengikut, supaya loba penggemar. Dah batur geus bogaeun keterangan, bogaeun dalil, bogaeun pijakan didamel sapertos kitu. Urang dina beragama ya lakukan saja apa yang kamu sukai, tidak perlu menyampaikan pendapat dirinya lebih baik daripada pendapat orang lain. Wasali satu anu katilu ayyajtaniban bihan eta jalma alim tarofuhu to'amin wa maskanin wa asasin wa libasin. Nu katiluna ciri ulama anu diajar jeung nu ngajarna teh tujuan dunia ayyajtaniba tarofuhu to'amin nebihan tina enak-enak dina barang tuang, teu royal barang tuang ustad wa maskanin untuk megah-megah dina tempat tinggal di bumi na ajengan biasa we jajar pasar sarua jeung batu. Wa asasin sareng alat-alat rumah tangga asas, wa libasin sareng angwa angwana sederhana we. Eta mah ulama anu dina ilmu na teh lain tujuan kepentingan dunia tapi betul-betul karena kepentingan akhirat. Itu ngaheulakeun penampilan sorban kuat ngamal dah yang disebut ustad jeung ajengan. Lamun teu sorban mah disebut ajengan. Wah panu ngagebay mah sorban panjang, wah dibereng teh ku pribumi teh keresek lagi gede, kerajengan mah beda. Nah, aya penampilan biasa aya dihina malantu ajengan karena kendaraan lagi mobil lagi nu mewah. Padahal nu disebat jalmi nyupri ilmu lain tujuan duniawi mah teu ngaheulakeun penampilan lahir. Senang-senang restoran, makan kudu ka restoran. Mun ngaliwat teh santri teh dahar biasa sederhana makan, tidur, teu make kasur pan santri. Alat-alat biasa we sederhana. Kapan kiai mah kitu dak tujuan nyupri ilmu nage lain karena dunia. Warobi'atuan kaopat ayan kobido ciri jalmi nyupri ilmu lain hayang tujuan dunia mah sok ngurungkut yang kobido merod an mukhalatati sultan dina campur gaul jeung para raja
gubernur, bupati, presiden tersep campur gaul jeung para pejabat karena sieun dolim dina campur gaul jeung para pejabat teh teu tiasa amar ma'ruf nahi munkar teu pati resep gaul jeung pamarentah ciri jalmi anu tolabul ilmi na lain tujuan dunia illa linushi lahu kecuali mun urang gaul jeung pamarentah teh karena diminta nasihat illa linushi kecuali lamun rek ngasehatan lahu ka sultan lahu ka raja atau nabi lahu ka pejabat diminta jadi penasehat pemerintah atau nabi tim ahli bisa jabina karena orang dipandang mampu memiliki ilmunya mangga awalidakti madlamatin atau nabi rek nolak kadoliman orang datang ke pemerintah tujuannya rek berbicara bahwa pemerintah sudah dolim misalnya dengan dasar iya ulah kurnudin dolim bari tepuguh fakta nah dasarnya orang teh silakan berbicara kepada pemerintah dan memang diperbolehkan di Indonesia mah aya undang-undang namun sampaikan dengan cara yang sopan pantas santun kengeng mencaci ngagogoreng ke pemerintah disebut pemerintah togut bisa jabana dolim bari manehna teu boga fakta jeung teu boga data dolimna dina palebah manahna pentingna urang gaul jeung pamarentah kedah ngaluruskeun di mana kadolimanana aulis syafaati fi mardhatillahi ta'ala atanapi bade nyafaatan bade memberikan pertolongan supaya aya dina ridho Allah ta'ala supaya lurus dina karidoan ti Allah walau satu anu kalimat ciri ulama teh henteu berharap dunia ala yasro'a ilal fatwa tidak terburu-buru memberikan fatwa bal yakulu tapi nyarios eta ulama ikhtiyaton kalawan hati-hati untuk tergesa-gesa memberikan keputusan hukum pilih manehna kalebet karena ajal bal yakulu ihtiyaton tapi sok nyarios dengan hati-hati is'al mayyakunu ahlan lil fatwa ajengan teh ditaros masalah anjeunna henteu buru-buru ngajawab malahan anjeunna nyarios is'al mayyakunu ahlan lil fatwa sok we cenah taroskeun is'al pek tanyakeun ku anjeun man kajami yakunu anu bukti eta jami ahlan lil fatwa ahli kana memberi fatwa harus kena cenah kanu pinter abdi mah teu tiasa tawadu ajengan wa ayam tani aje ngahalangan anil ijtihadi tina ijtihad anjeunna nolak kana jadi mujtahid di dalam yata ayan di mana teu acan fardu ain alaihi ka eta jalma kana ijtihad bal yaqul malahan kedah nyarios eta alim la adri ucapkeun la adri da mama mah teu terang biasa mama mah di dalam yashal di mana tergampil naon al ijtihadu ijtihad alaihi dina eta perkara kenging gengsi ajengan nyebutkeun keterang we sebatkeun saayatna kenging isin nyarioskeun keterang ciri eta jami tolabul ilmina lain tujuan dunia para tergesa-gesa ingin disebut kiai pinter begitu pertanyaan jawab bagaimana mama dede begini langsung dijawab ke ayat hiji pertanyaan anu diengkekeun oh mama nanti mencari dulu bertanya dulu kepada yang lebih pintar ieu malah langsung sok pintar sieun disebut ajengan bodoh padahal hati-hati itu harus ijtihad di dalam yas'al al ijtihad al guru ge sami namun guru ditaros ku murid hek rada sesah nah nanti ibu akan bertanya dulu kepada orang yang lebih tahu kekengeng gengsi guru nyebutkeun tidak tahu sebab lamun guru sok tahu kayak muridnya sok apal
si ibu menutupi kekurangan dirinya. Kalau tidak tahu maknya orang guru agama ditaros ku barudak tentang peredaran matahari ya. Atau bapak terang ke hari planet ke sabaraha hiji Pak ayat di Al-Qur'an Jupiter misalnya Saturnus ulah sok nyawanan nyawa mah eueun Al-Qur'an sugan wa min planet Saturnus misalnya atau kudu pan ayatna oge kudu ngarang-ngarang hiji hukum eta teh kabeh aya dina Qur'an Pak dina ayat mana anu ngajelaskeun planet misalnya kan mereka bingung manehna ieu teh nyaho urang tong sok-sok tahu ya secara mendetil kata-kata ahli-ahli istilah pengetahuan itu belum, tapi secara global sudah ada arahan-arahan ciri-ciri ayat-ayat anu eta ayatnya berhubungan dengan metafisik alam anu katingal jeung anu teu katingal fisik jeung metafisik non fisik di Al-Quran ayat ilmu biologi ilmu hitung ayat detilna ayat dina penjelasan Kangjeng Nabi atau nabi dina ijtihadna para ahli pengetahuan cocok sareng Al-Quran wasubatu tasiat ta'asarota takdimul Quran wa